Bisa singkering tadi langsung sambutan sambutan awal atau assalamualaikum warahmatullahi lain dan begitu sampai dengan ini jam goreng dia pengen ngatur kemudian karena kisah khas meskipun angin aku tubuh tanpa unggul gitu nanti dan karena sengaja jalan ke nama pengen kepada wanita salah jangan pengen goreng ngatur kemudian kasadayana di komunitas naon wae anu berhubungan jeung sareng kasundaan ngaturkeun nuhun kana panjenenganna sareng deui bengten goreng di dieu saur Kang Andi tadi rada saalit oge nya meskipun ujung ngobrol aya kis atas teh urang aya tos nanjeur 3 tahun teh lucu sagala-galanya lucu sagala-galanya bahkan saya goreng hampir 1 tahun udah dicat dia baik dan balik 1 tahun bahkan abi tinggal wetan bias curhat baik dan termasuk ujung-ujung masyarakat adik dan Kang Junjun wae anu cagat anak hamil logika ayeuna tos lahiran tetep hamil tadi alhamdulillah mohon ku sibukna nya ku sibuk painten ku nyapa itu sanes karena tadi sadayana kitu painten namun painten teu irangan sasakar kasun kuring kana kasunaan kana tetep painten ku painten waktos sareng kita bisa kuring teu moal kana eta pilih kami ting benten dah benten gitu yang tidak wani karena tutur nuhun benten Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin daimatan di tahun minggu kilat Daud Nabi ari dina pakuburan eta pasti ngalang sasabab sorangan sareng deui dikubur teh poe pisah nunyangan dikubur ke ngaos kurang nu moekan dikubur ku dosa urang
tak pasti ngalang sasabat sorangan sareng deui dikubur teh poek pisan nunya angan dikubur ku naos Quran nu moekan dikubur ku dosa urang. Belag begang caca mah euy. Tah. Wah, iya nu indah. GP-nya versi Ih, gak usah malu teteh. Biasa aja lihat tukang epoi. Ada. Mangga sami-sami. ngantosan itu. Di mana sih ini? Kayaknya. Haling siya rag-rag dah. Mah? Kaisa? Buka teh payungan. Ibu-ibu PKK. Teh Wiwin mau Alexis? Bade. Aduh. Sok atuh ih. Teh.
Tos, alam ka rasa. Aku tadi. Oh, mangga tuh kalau sip. Tak ada kabarnya. Ajis. Pajar kene. Oh, putar tua. Ceriaki aduh, kuliah ngai. Paranas tiris tadi telepon ke pemajikan Tikido. Aduh, ini paranas tiris. Lanjutkan. Itu lanjutkan. Mohon nyambung kita. Di Batik PRI mah komunikasi. Nanti komunikasi apa nih kedua? Hiji kan? Hiji. Kalau saya minimal tina medsos aya. Medsos aya. Yang ngombat kandon ini. Pada intinya mah hampir sami. Ngalwa sami abi mah. Jadi hiji 2 3 4 5 8. 8 teh berarti kudu ya ngatas Sekali pada nyaku mah ya gitu. Silaturahmi Mah dengan eta mah kan mungkin lebih kana kopdar tanapi komunikasinya tilu ya kan komunikasinya ya inti si abdi mah penten kieu. Cobalah itu amun kita saurang 1 tahun 2 tahun ka tukang urang miringan di sana. Ya. Sosialisasi ke sekolah-sekolah mah tiap urang hari-hari urang kerja. Ya. Kebeungetan gitu lah. Hayang mah program hayang mah hoyong hirup di CFD. Nah, walaupun kieu mah misalkan teh nyieun tutorial naon gitu tah. makanya punten Urang masuk kali ngobrol. Kurang sosialisasi ke masyarakat. Kapan? Kan dah. Kang Wildan. Kang Wildan.
Kado ide naon? Boleh kena ikat. Jadi ngiring ngembangkeun dihiap Kang. Dihiap lah misalnya. Mah diakui. Nah, kalau sana ada abi modal. Tapi das. Pasti Kang lebih bergerak tina medianya. Tina media visual. Nah, tapi kan Nah, anu ngagaduhan pin ieu ya. Bahwa eta anggota resmi. Jun tadi tarik mah Kang Jun. Pada mana? Panacan. Atos. Pada mana lah? Tah ieu mah nyerenkeun. Sah, Saksi ban. Sah. Nah, di video nih Foto.